dalam. Ini karek babak pertama ya. Pertama karek pemanasan. Karek pemanasan. Arit tuh, ieu arit. Nah, ieu makanan tradisi orang Sunda kieu. Godang. Godang rasana teh benar lah, mantep. Ayo golokna ya. Wah, Masya Allah, semak meningali ya, Mas. Ayo hasil golokna. Kan nomor 3 na tak ieu nomor 3 ye. Ah ieu ya hasil golokna insyaallah. Heh ya mah sok guys ya mah. Hargana bisa diatur ka tuno ka pay ka dieu ka Gosali Group. Enggak. Saya gunana kangge ye kenaon teh? Taras pijerannya. Kangge nyeukeutkeun ieu ku taneuh nganu nuang naon Pak Haji? Godang. Godang. Sagang tanaga. Oh, sagang tanaga ala godang. Rasana kumaha rasana? Empuk. Sehat tuh. Tradisi di kampung abis itu sih, kampung panai. Kita turun temurun, warisan di Bapak Mahmud, di Gobang. Bapak Mahmud, di Gobang warisan. Usakana, ya Pak. Usakana di Tonjong. Usakana di Tonjong, di kampung Tonjong. Dia yang semua dalam kawasan. Awal mulanya. Oh iya, pusaka-pusakana ya. Iya. Tuh, ada pemandangan kayak gitu tuh. Manusia pekerja saya. Pada pesan katun tokapai nyenak polanya dida pada gambar naon bae katun tokapai ka dieu ka kampung Cigobang desa Tanjung Sari kecamatan Salawu biasa hubungi nomor di bawah ieu sarangkuna aya balik ieu aya balik sinarante sinarang seke nang seke pangosna rupi-rupi rupi-rupi pangosna ti pangos 5 juta dugikeun ka 1 juta setengah. Aya, ada anu 300.000 ge aya. Aya, Allah. Oh, dia paling aya terkenal cowok nang. Pak, tong godang ieu. Gitu ha abdi ya teh ge masya Allah. Ya mah nuju ngabakola. Tah. Nenen, ngalinting. Dah ngalinting. Ngalinting tuku bako jadi kieu. Ngabako lupa ame ya ngabako ai bako teh ciri khas kapukur gitu tahu oh, ya oh. Dan bako mah ke gerah kiri gitu nya sok sana mah teh bako nya kompor aya saya name teh hamplasnya nyerpis nyerpis ieu nyerpis mangga anu bade nyerpis oge ka tunduk ka peka dieu biasa di dieu bae insyaallah segala bisa ieu ya, Gosali Group ya. Oke, okay, teman siap besok nang Gosali ke rokok PT Gudang Garam. Nyokeun rejonganan tepi ke anu kudu PT. Kita joget lah, guys. Ya hasilnya terus beres ya. Tacan di gurina. Yo ayo terus dia. Mentahna kene. Mentahkan tah. Kopi, waduh. Bu ABC, ABC nikmat. Sedap.
bako. Ngabakohola ya. Ya tukang finishing ya. Ujang kasadayana. Kasadayana. Bakonya. Ujang bako, guru ini kan perkakas. Nah, adanya. Simpuringnya ya gitu. Bisa. Ngukir enggak bakohola. Pak, ini nabinanya Bapak Enen. Ahli ngukir. Keng anjeunna ye. Gantung. Rupa ya, segala bisa kendang oke. Pokoknya segala oke lah ya. Golok balik nipis. Anu hargana tiasa sajutanya? Sajuta 500 ribu. Rupi-rupinya kumaha modelnya? Kumaha model? Kumaha motif? Kumaha motif paling murah sabaraha, Pak? Paling murah 100 ribu. Proses, oh jadi di rekap-rekapnya. Besi tadi kia, masya Allah, proses pembuatan jalik nipi. Ini pembuatan golok balik seperti ini, jadi besi itu di rekap-rekap, cik bahasa Sunda nama. Disatuin, digabungin, tapi jadi bikin jadi satu, jadi golok. Nah ini, makanya harga goloknya lain. Tiis ya teh. Tiis. Masya Allah. Proses manual. Senior ya, Bapak senior. Nikoha ya, Nikoha Abdi ya. Jual tuan singkat.
kota ieu hasilna nu salamar-lamar tadi. Masyaallah panasna masyaallah abdi sieun panas kieu masyaallah. Euy. Didoakeun ku abdi sing lancar sing sehatnya para padamelannya. Bajiman ieu bapa pampungan ringna doakeun ku abdi sing pada sehat panjang umur barokah rezeki. Anakna sing saroleh pangkat utama eta. Ya sing majeng ke sana.